Makanya ya ujian ini dari Allah supaya mana manusia yang terbaik itu mana. Kumaha carana bersihkeun. Kunaon? Ku puasa. Zaman Muhammad itu diungkapkan ada dua istilah di Quran. Ada saum, ada siam. Assalamualaikum para pecinta kuningan hati. Sebelum nonton jangan lupa di subscribe, like, comment, and share. Bunyikan juga loncengnya, gratis dan jadi ibadah loh. Kalau udah, yakinlah bakal barokah lahir batin dan rezekinya pasti berlimpah rutin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, la hawla wa la quwata illa billah, wa ba'du. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-ayah suraqallahu al-azim, Allahu a'lam bihaqikati muradi. Puji syukur hanya pantas kita panjatkan kehadirat Allah Azza wa Jalla. Salawat serta salam semoga tetap tercurah kepada manusia terbaik di dunia, yang gagah orangnya, yang tampan rupawan wajahnya, yang harus selalu kita contoh akhlak dan perilakunya, Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati dan yang saya banggakan Bapak Rektor Universitas Pasundan beserta seluruh jajaran, khusus mengucapkan rasa terima kasih dan kehormatan yang tak terhingga kepada Ketua Lembaga Pengembangan dan Pengkajian Syiar Islam Universitas Pasundan dan seluruh sivitas akademika di Universitas Pasundan kampus Taman Sari ini, sehingga pada awal minggu ini kita bisa memulai kajian Ramadan yang disebut dengan istilah Kaisar. Jadi Kaisar ini bukan raja, ternyata Kaisar itu adalah kajian syiar Islam Ramadan. Jamaah rahimakumullah, tema yang diamanatkan kepada saya ini luar biasa karena merupakan semboyan dari doa kita. Doa kita semoga seluruh keluarga besar Sivitas Akademika Universitas Pasundan sing langkung pengkuh agamana amin. Sing langkung luhung elmuna amin. Sing langkung jebar bundayana amin. Rezekina digampilkeun amin. Terutami Ramadan ieu janten Ramadan anu ngahasilkeun sagala rupi niat pamaksa dan urang di dunia dugikeun ka akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Ngan hanyakal pengkuh agama luhung ilmu jembar budaya moal aya. Lamun teu daek kuru cileuh kentel pejit eta. Sakali deui moal keluar pengkuh agamana, luhung elmuna, jembar budayana, lamun teu daek kuru cileuh kentel pejit. Konsep kuru cileuh kentel pejit ternyata itu adalah cerminan luhur budaya spiritual Sunda. Kenapa? Karena ternyata Sunda itu bukan hanya sekedar suku bangsa. Sunda bukan hanya sekedar bahasa. Tetapi Sunda adalah tatanan budaya luhur yang pernah Allah hadirkan di muka bumi dan merupakan salah satu budaya tertua di dunia ini, Pak. Saya pernah ada satu diskusi, mendiskusikan sebuah kitab gundul. Saya lupa judulnya. Kalau tidak salah kitab gundul itu namanya Kitabul Amad Alal Abad. Kitab ini bercerita tentang asal muasal seluruh peradaban di dunia. Dan kitab ini sudah tidak ada di kita. Jadi kitab ini adanya di salah satu perpustakaan yang sangat sulit untuk dijangkau oleh kita. Kopinya ada di Leiden. Dan aslinya itu ada di Amerika. Yang kalau orang masuk ke situ, mohon maaf, harus telanjang. Nah, bisi pulang paling. Kan orang mah boga budayanya. Orang yang bodoh adalah yang meminjamkan buku, dan yang lebih bodoh lagi adalah yang mengembalikannya. Udah sok kebayang.
Matak lamun urang nginjem buku jangan berharap balik deui, Pak. Sabab aya konsep eta. Orang yang bodoh yang meminjamkan buku, yang lebih bodoh lagi yang mengembalikannya. Matak buku teh nararumpuk di imah, tapi ayat sabkene perpustakaan biasanya gitu. Di kitab gundul itu ternyata ada satu bahasan mengenai asal muasal seluruh bangsa yang ada di dunia. Dan di kitab itu disebut bahwa ada keturunan Nabi Adam yang ke-8 yang namanya itu terdiri dari 3 huruf. Hurufnya itu adalah Sod, Nun, Dal. Itu langsung dari keturunan ke-8, cucu cicit seusiwina anak Nabi Adam. Kantun dipilari anak Nabi Adam nu ka-8 saha? Ta eta seusiwina. Aya nu namina tina 3 huruf, Sod, Nun, Dal. Kalau kita baca itu ada beberapa kemungkinan. Bisa jadi Sindu, bisa jadi Sonda, bisa jadi Sunda. Dan itulah yang pertama kali mengisi daerah yang sekarang disebut dengan Sunda Plate itu. Jika tesis ini benar, maka tidak mengherankan bahwa budaya Sunda itu bukan sekedar budaya nu ayeuna cicingna di Jawa Barat. Tapi dia adalah tatanan budaya universal yang pernah ada di dunia. Ya, hanya buku ini memang sangat sulit karena tidak ada di kita. Jamaah rahimakumullah. Ya. Jamaah rahimakumullah, maka kalau misalnya Sunda ini dianggap sebagai salah satu kebudayaan tertua, salah satu dari budayanya itu adalah budaya Kuru Cileh Kentel Pejit. Kuru Cileh Kentel Pejit ini ternyata konsep universal yang pernah dipakai oleh manusia-manusia adiluhung yang pernah ada di dunia ini dengan nama yang berbeda. Kuru Cileh Kentel Pejit dianggap ku para nabi disebutna tahanus. Dianggap ku para filosof disebutna kontemplasi. Torojol para wiku, para biksu, para sanghyang, para dangyang disebutna tapabrata. Dibahasakeun weh ku Allah kasaha ka Nabi Muhammad sebagai umat penyempurna terakhir. Karena berbagai macam ragam dari Kuru Cileh Kentel Pejit itu macam-macam namanya. Sebelum Islam yang hadir misalnya di Indonesia, di bumi Indonesia abad keberapa, kan sudah ada agama yang paling tertua disebutnya agama Hindu. Agama Hindu itu kepercayaannya adalah agama Brahmanisme. Ternyata kata Brahmanisme dengan kata Brahm yang akar katanya Ibrahim itu erat sekali. Maka ada salah seorang tokoh perbandingan agama yang mengatakan bahwa agama Brahmanisme itu sebetulnya adalah agama Ibrahim. Dari kata Brahm itu dari kata Ibrahim. Hanya sudah terjadi penyelewengan. Di dalam agama Hindu yang kepercayaan sistem ketuhanannya adalah Brahmana, maka kita mengenal apa yang disebut dengan istilah puasa. Ternyata puasa itu dari kata upawasa. Puasa itu dari kata upawasa. Apa itu upa? Upa itu artinya dekat. Wasa itu artinya hidup. Yang maha hidup disebut nu maha kawasa. Karena wasa artinya adalah hidup. Jadi upawasa itu artinya apa? Upawasa itu adalah upa itu artinya dekat, wasa itu adalah hidup. Maka upawasa ini adalah sikap spiritual bagaimana mendekatkan diri kepada yang maha hidup. Torojo we Islam ka dieu teu diganti we anggar bahasa nama puasa, tapi sistemnya sistem yang sudah Allah perbaharui melalui siapa? Nabi terakhir. Karena model upawasa ini banyak Pak di seluruh dunia. Bahkan ada yang aneh-aneh. Dan itu sudah ditempuh oleh berbagai umat manusia. Nah, tetapi kata puasa itu hadir ke kita itu tidak seujug-ujug, tidak sekonyong-konyong. Nah, Allah menyempurnakan sistemnya itu kepada Rasulullah Muhammad. Di Jawa, upawasa ini disebut dengan istilah poso. Poso teh artinya mati, tapi bukan mati konyol. Ternyata poso itu mematikan hawa nafsu. Matak diurang, aya istilah paeh poso. Tapi kepaeh poso eta neangan duit, kahandap juga bangkong, kagigir, nyiku, kaluhur ngaletak. Namun tapi kepaeh poso. Itu adalah kata-kata yang bernuansa spiritual. Dan itu ternyata adalah budaya akar orang Sunda. Nu ayeuna disebat Kuru Cileh Kentel Pejit. Nabi pernah namanya tahanus. Para filosof komo disebatna kontemplasi. Para wiku jelema adiluhung
aya disebatna naon? Disebatna tapa berata. Jamaah rahimakumullah. Karena itu maka upaya untuk apa yang disebut upawasa ini? Mendekatkan diri kepada yang maha hidup. Dengan cara apa? Pasti ada jalannya. Jalannya ini disebut dengan metode. Di urang disebut rawayan jati. Matak urang Sunda kadang-kadang disebut orang rawayan. Nah, disebut rawayan jati. Rawayan itu adalah jembatan yang menghantarkan. Jati apa? Sajatina hirup manusia. Naon atuh ajengan sajatina hirup manusia? Eta filsafat makna Sunda yang belum pernah tergali. Di dalam kitab itu disebut Sunda itu ternyata memiliki akar kata yang dekat dengan istilah. Kan makna Sunda teh kalau dibuka geuningan seueur. Aya 10, aya 20 nah arti Sunda. Tetapi yang ini belum terungkapkan. Apakah itu? Sunda itu ternyata dari kata ingsun kang den tunda. Apa itu ingsun? Ruh. Kang den tunda yang dititipkan di dalam dada. Di dalam raga manusia. Makanya aya istilah anu teu acan dibongkar maknana. Aya nu disebut Sunda naraga. Ingsun kang den tunda ing ragane manusia. Kitu muncul bahasa uwongna. Jamaah rahimakumullah, apakah itu ingsun? Ruh. Karena hakikat kita adalah manusia, makhluk spiritual. Ai urang mah sok dibalik, urang teh asa makhluk natural anu arek asup ke alam spiritual. Bukan, keliru. Kita itu makhluk spiritual yang diberi kesempatan oleh Allah untuk mengecap kehidupan natural. Nanti akan dikembalikan ke alam asalnya. Ai urang mah lain, hirup teh asa nu ayeuna. Matak hirup teh aya 3, hirup cicing, hirup nyaring, hirup lempang. Hirup cicing juga tatangkalan, hari hirup eta teh baheula mah tadi Unpas teh laleutik. Sim kuring keur kuliah di Unisba, memeh ka IAIN. Ya IAIN baheula mah Pak, ayeuna mah UIN. Nuju kuliah di Unisba, tatangkalan teh laleutik keneh. Hirup, nah ngagedean. Ngan teu robah. Disebutna naon? Hirup cicing, jiga tatangkalan. Matak lamun aya keluarga besar Unpas hirupna teu robah, jigana juga si eta. Ya tatangkalan. Cau di zaman Nabi Adam meureun kitu da teu pernah aya cau nu sakola. Nu kadua hirup lempang mah jiga sato, hirup nama ada lempangan pagawean si eta. Kumaha pagawean sato? Dahar sare anakan dahar sare anakan. Jadi lamun aya nu jiga kitu berarti hirupna hirup lempang. Jiga saha? Jiga si eta. Nah, turu di kebun binatang kaluhur saeutik. Matak aya nu disebut hirup nyaring. Tah Sunda hirupna teh nyaring. Sabab pusat kehidupannya adalah ingsun. Apa itu? Ruh. Kapanah ku para filosof Sunda maupun urang teh hirup dengan ukur 2, kuring jeung kurung. Matak upami ningali tulisan Ki Haji Hasan Mustafa, hanya dengan 2 kata itu menggambarkan tentang hakikat Sunda. Naon hakikat Sunda? Kuring nu ngaula kana kurung saha? Kurung kuring. Bongan kuringna teu apaleun kana kurung. Terasa kan itu kurung jeung kuring bolak-balik, tapi eta Hasan Mustafa, Masya Allah budayawan Sunda. Eta teh ngagambarkeun tentang luhurnya jati diri orang Sunda, tentang kuring. Apakah itu? Sunda. Apa itu? Ingsun. Apa itu? Ruh. Kapanah paruh teh salapan unsur kemampuanana teh. Roh rohani, roh jismani, roh robbani, roh ilapi, roh idopi, roh nabati, roh hewani, ruh kudsi. Urang mah teu apal. Batur make istilah ruh kudsi disebutna ruh kudus. Padahal itu ruh yang tertinggi yang membawa Rasulullah sampai ke hadirat ilahi di zaman Isra Mi'raj kemarin. Urang mah teu apal, matak di urang aya lalayang Salakadomas. Eta teh cerita tentang Isra Mi'raj ngan disadur ku guru urang, ku kolot urang mah pan teu apal, nu apal teh Dewi Sarip Haji we tukang dagang beas. Bari di Subang beas lagi geus eueuh. Ya, disebut teh beas Cianjur, beas naon ieu? Iya, padahal mah teuing di mana disebutna teh beas anu seungit teh ya teu nyaho make esen geus eueuh esensina. Jiga ka Sundana teu apal kana Sunda na ngomong ge kan geus Sundanesia tuh. Sundanesia generasi zaman ayeuna sok geura. Ti mimiti pajabat topikeun ka ieu bade ditu di Simkuring di UIN mah dirahu di dieu mah teu. Teu apal kana budayana. Nah, dengan hakikat kehidupan manusia itu adalah roh. Iya. Karena wadah ini adalah cangkang.
Maka nanti ketika ruh ini yang tadinya hanya berkenalan dengan lingkungan ilahi di alam-alamul amri diturunkan ke dunia, Masya Allah poek. Nah, sabab di naraga teh aya disebut nafsu. Punten nafsu teh lain ngenap-ngenap hanapeun susu, lainnya bulan puasa masalah. Nafsu teh eta apa nari ari roh mah suci hayangna teh balik we ka Allah. Ari raga badag urang unsurna ngait ka dunia. Urang teh hirup di antara dua persimpangan eta. Di tengah-tengah aya anu memihak sapotong kana roh, sapotong kana raga, disebutna nafsu. Matak wujud kurung jeung kuring urang da aya tilu. Hiji ruh, nu kadua jasad, nu katilu nafsu. Matak aya rohani nu di jero pisan anu pangsucina eta anu bakal balik ke alam asal muasal engke. Nu kadua aya jismani, sanes jasmani bahasa Arab nama jismani. Jasmani mah baturna jas hujan. Nu bener jismani. Tadi tengah-tengah aya nafsani. Nafsani mah sakapeung berpihak kana roh, sabelah deui berpihak kana awak. Ngan lolobana berpihak kana awak. Matak disebut inna nafsa la ammaratun bisu. Nafsu mah cenderung nate kana goreng. Ngan lamun urang teu boga nafsu, teu boga kahayang, eta masalahna. Matak nafsu mah di satu sisi ujian, di satu sisi anugerah. Ari nafsu goreng kabeh, teu ku Quran dibejaan. Wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Di jelema teh begitu roh asup aya nu hirup kumelit anu beda jeung awak, sakapeung kana awak, sakapeung kana roh. Naon tah? Nafsu. Nah, dan nafsu mah boga dua potensi, kahiji ilham fujur, nu kadua ilham takwa. Ilham takwa berpihak kepada ruh. Eta nafsu nu hade nu kudu dibina, dibangkitkan dengan kuru cileuh kentel peujit ayeuna. Awas. Nu kadua ilham fujur. Ilham fujur mah watek goreng nafsu jeung eta gegedena si eta. Naon eta? Tarikanna ilham fujur, resepna ngan ukur kana bujur kitu we. Dina Quran surat Asy-Syams. Matak punten aya ahli dzikir, aya ahli dakar, awas. Halo? Ahli dzikir mah eta eling ka Allah, ahli dakar mah eta nu 2 ounce setengah we nu dipikiran teh. Jamaah rahimakumullah, hirup jelema teh tah di ku si eta. Ditariknya teh, jadi kudu nama ditarik ke rohani, dihalangan heula ku si eta. Makanya ya ujian ini dari Allah supaya mana manusia yang terbaik itu mana, kan begitu. Kusabab nafsu teh aya potensi hade jeung goreng, matak disebutna edan, eling. Sakapeung edan, sakapeung ngan lolobana edan, matak disebutna edan, pan loba edanna. Mah edan eling, awas. Tarojol dina bahasa cacandran urang nafsu nu mata kaduhung awak anu katempuhan. Tarojol we aya di dinya geninganan eling-eling mangka eling. Ya Allah eta teh bahasa suluk Pak. Tina perjalanan Sunda, tina perjalanan rohani hirup dina raga Pak. Eta kumaha carana bersihkeun. Kunaon? Ku puasa. Kumaha cara puasana? Kumaha zamanna? Matak seueur puasa nu aneh-aneh. Zaman Nabi Adam puasana aya sim kuring pernah ngadiskusikeun eta diteraskeun ka mana tuh ka urang rawayan ka Baduy. Nah Baduy disebut rawayan, sing urang teh rawayan jati Pak. Matak urang Baduy mah lamun ditanya saha nabina? Nabi Adam sok geura. Saha presidenna? Soekarno. Tapi ka ayeuna Pak urang rawayan. Nah boa asumsi yang tadi bahwa Sunda itu adalah sewesiwina ti kuturunan Nabi Adam anu kadalapan tina kecap sod nundal teh boa bener. Mata kaya nu disebut ajaran Sunda wiwitan da kabeh ditu nama aya tauhidna eta teh ngan beda ngabasakeunana Pak. Jamaah rahimakumullah kumaha tuh cara ngabersihkeun eta nafsu supaya potensi nu hadena anu kaluar tepikeun ka ngadukung roh tepi ka ingsunna bener-bener nu sajati nu kaluar disebutna rawayan jati. Maka puasa dengan berbagai sistem, maka disempurnakanlah tata caranya oleh Rasulullah Muhammad sebagai nabi yang terakhir. Hari kasusna maka Nabi Muhammad teh diledek sabab pada saat Rasulullah sedang mensiarkan tentang Islam, hoak Pak. Saha Yahudi bikin hoak. Jadi jigana nu tukang bikin hoak teh geus aya ti dituna ngan harita mah Yahudi, hari ayeuna mah teuing jigana. Incu buyut akene.
Heeh. Coba lamun ditanya ke si Yahudi, dia si Yahudi. Ai maneh percaya. Sanes Parusdi punten. Sanes Parusdi punten. Apunten. Iya ditanya, ai maneh percaya teh ka Nabi Muhammad? Teu, nah, da Muhammad mah lain nabi si eta mah. Nah, teu disebut nabi, da lain di katurunan urang cek si eta. Dan Nabi mah kabeh ti Bani Israil. Si eta mah ti Mekah, mana aya nabi ti Mekah? Allah sia. Paham naon ya? Paham rasialis tah. Jadi nu sok rasialis si eta, nu tukang nyieun hoax si eta. Kanyahoan ayeuna. Suna teh ujug-ujug, manehna ngomong ujug-ujug. Pak, nama-nama yang tinggi itu nanti kayak Sunda gitu kan, itu namanya yang tinggi. Pada saat nanti datang penjajah, mohon maaf, itu diganti istilah yang tinggi itu dengan istilah yang rendah. Eta pagawean si eta, penjajah, saha walana harita. Mata kata Sunda diganti jadi asu naik anda, gelo teh. Asu teh gogok. Naik randa. Torojol we carita eta. Lutung kasarung, da urang Sunda mah anak gogog, belok teh si eta. Sunda teh jadi asu naik anda. Halo? Subang diganti jadi asu abang. Itu pekerjaan itu adalah pencederaan terhadap budaya. Sehingga budaya-budaya yang tinggi itu memiliki nilai yang rendah. Siapa yang membuat stigmatisasi goreng? Si eta. Jadi ayeuna ge meureunna nusok nyeun stigmatisasi goreng teh si eta. Geus kanyahoan deui wae. Muhammad, kamu jangan kecil hati karena pada waktu itu Yahudi menghina Muhammad mah lain nabi da lain ti urang. Terus syariat-syariat nage eta teh nurutan urang cek Yahudi teh. Sok ayeuna salat nurutan urang. Tah ayeuna rek puasa nurutan urang. Jadi lain agama si eta mah. Hoak lah nu kitu mah. Maka Allah langsung menjawab, Muhammad, kalaupun puasa itu adalah kutiba alaikumusiyam kama kutiba ala ladzina min qablikum, seperti umat yang lalu akan aku turunkan sistem kuru cileh kentel peujit anu beda jeung umat baheula. Gampang tapi hasiatna dahsyat gitu cek Allah. Bejakeun ke Nabi Muhammad, maka Rasulullah menjelaskan ayat tentang turunnya puasa dengan kedahsyatannya. Maka sebagian kedahsyatan itu ada di dalam Quran, tapi bayan tafsirnya ada di dalam hadis. Bagaimana kalau manusia itu sudah penuh dosa? Dosana dipopohokeun, dari karena dosa mak itu disebut nage dosa, meledos teu karasa. Tapi keun ka kapopohokeun deui. Kumaha cara menghapus dosa masa lalu? Puasa. Torojol hadis Nabi, man soma ramadhana imanan wah isaban gupirolahu ma taqaddama min dzambik. Hiji tak kedahsatanana. Puasana jiga umat baheula teu gampang pisan, asal daek minahkeun dahar, tiberes sahur dugikeun ka magrib. Ku kitu ge geus lumayan. Nah, puasa masa lalu dengan turunnya ini seharusnya sistem nasakh mansukh. Maka sistem kudu cileu kentel peujit nu paling sempurna jeung paling gampang eta. Teu kudu lumpat deui ka guha, ayeuna misalnya ti Unpas hayang menang wangsit, lumpat ka Gunung Kujang di Bogor. Apan si Lia Edan di dinya menang wangsitna. Si saha geuningan tah si eta di dinya Pak. Kusim kuring pernah ditelusuri, aya naon ieu? Kabeneran wau jeung kuncena. Ternyata aya kuncena di Lemah 7 di dinya. Cete ka kuncen, cen dieu. Aya naon kiai? Lain cekeng teh eta nu jarara di Nabi anyar nu kapanggih jeung Jibril menang wahyu bejana di dieu sumuhun. Di mana? Tah di Gunung Kemar, di Gunung Kujang Kemar. Nah disebut Kujang Kemar eta patapana yang Prabu Siliwangi. Beuh ceng teh karuhun atuh ieu mah. Cing, sok naon wae di dinya. Kieu cenah Kang Kiai eta teh disebut Kujang Kemar teh, Kujang teh lambang pusaka tertinggi. Jadi lamun jelema tapak di dinya asal daek, engke teh langsung turun disebut wangsit teh. Ngan wangsitna teh 2 kemar. Maksudna teuing ti Allah, teuing ti malaikat. Eta jadi masalah. Mata disebut kemar, Pak. Teuing Jibril nu mana? Cenah eta nu turun ka si eta. Mana cing teh si Lia Edan, tuh cenah di luhur bumina. Mana cing teh si Musadek, tah cenah di handap di dinya. Cing teh kumaha tuh akang lamun hayang jadi nabi, akang tinggal tapak di dinya. Heueuh cing teh begitu bat. Tatapa brata mah enggak disempurnakan oleh Rasulullah Muhammad. Ini cara kuru cileh kentel peujit.
Pak, eta teh ngan saukur ngabahasakeun unggul kudu cileuk kentel peujit teh. Maka zaman Muhammad itu diungkapkan ada dua istilah di Quran. Ada saum, ada siam. Kalau saum itu menyangkut tata cara umum kaasup cara umat nu baheula nu disebut tapa brata. Siti Maryam tidak bicara di mihrabnya, itu disebut dengan saum. Bapak ayeuna teu mere duit ka pamajikan, saum. Halo. Jadi saum mah ungu. Nah atuh nu dipake kutiba alaikumusiyam. Tah, lamun siam mah yang dipake. Mohon maaf, itu istilah yang spesial yang tata cara dan upacaranya dicontohkan oleh Nabi. Ulah ditambahan bisa jadi bid'ah, ulah dikurangan bisa jadi teu sah. Tapi dahsyatna lamun nyaho tobros Pak, tepikeun ka engke malam Lailatul Qadar gitu. Itu dahsyatnya Pak. Nah karena itu maka jika puasa ini berhasil, bapak-bapak nanti akan mendengar gimana dahsyatnya hasil kudu cileuk kentel peujit Pak. So, kalau kita mendengar cerita betul presiden kita yang kedua itu anak petani, itu ada sejarah yang tidak terungkap, uncovered. Kenapa? Ternyata ibunya itu betul petani, tapi manehna puasa tapa brata teuing sabaraha bulan. Ngadu aku puasana tinggi ka model kumaha puasana. Sabab lamun bocor engke bisa hararayang gitu. Sabab dina doana di antarana dia berdoa kumaha boga anak yang jadi presiden. Bener boga Soeharto jadi presiden. Ngan mau dibejakeun ku simkuring cara puasana. Bisa di perusahaan ku urang Unpas ki budakna hayang jadi presiden. Mau dibocorkeun Pak. Sok. Dengan cara puasa ulat yang menakutkan, Masya Allah menjadi kupu-kupu yang indah. Ayam yang tadinya bertelur hanya dengan puasa mengerami dia bisa mengeluarkan anak. Nah ari bapak puasa teu ngarobahna naon nu aya dengan lapar jeung dahaga. Nah teu era ku hileun. Teu era ku hayam. Teu era ku orai. Atuh ganti-ganti kulit Pak puasa. Ieu make ilmu awet kolotnya puguh ora kene geus jadi kolot. Pan ilmu teh ngan dua kokoloteun jeung awet nora. Cirina awet nora mah bubudakeun, cirina budak eta. So. Eta. Jamaah rahimakumullah. Nah, ketika nanti kudu cileuk kentel peujitnya berhasil dengan sistem Nabi Muhammad sebagai sistem yang diperbaharui dan terakhir, maka bakal lahir jelema nu disebut jelema linuhu. Bahasa Quran disebutna takun. Di mana jelema geus takun, maka mohon maaf ketika beragama pasti pengkuh agamana. Ketika dia berilmu pasti luhung ilmuna, teu ngarasa nyaho teu ieu aing, teu yuni ajug teh kabatur nyaangan manehna kapoekan. Nah, apan al ilmu nurun. Ilmu dengan nur itu berbeda. Jadi ada ilmu, ada cahaya. Aya ilmu anu cahayaan. Apa Pak Ishak asumsinya? Asumsinya juga lampu. Aya lampu, aya cahaya. Aya lampu nu cahayaan, berarti ilmuna cahayaan nyaangan ka manehna sorangan. Tapi ada al ilmu teu cahayaan. Nah, da manehna mah kapoekan, tapi ka batur bisa nyaangan, Pak. Aya nu kitu? Aya, berarti ilmuna eueuh nuran. Matak al ilmu nurun beda, dimensinya beda. Setiap ilmu tidak berarti cahaya. Memang ada ilmu yang bercahaya, nyaangan manehna. Itu yang disebut dengan luhung ilmu. Kumaha lamun berbudaya jelema anu adi luhung tadi anu tina hasil bener kudu cileuk kentel peujitna, pasti dina berbudayana oge jembar budayana. Tercermin we dina ciri budaya orang Sunda, nyunda, nyantri, nyakola. Naonnya nyantri leket jeung agama. Matak lamun aya urang Sunda jauh tina agama teu kaarti ku eme. Komo ku jelema. Engkena teh jadi ka Nabi Adam teu ka aku dan Nabi Adam ge tauhid ka dituna. Ka Nabi Muhammad komo. Hiji tah. Nu kadua ayeuna nyuna leket jeung budaya Sundana. Ngomongna jiga urang Sunda, kiceupna jiga urang Sunda, bajuna mencerminkan kasunaan. Ieu mah punten pan ngomongna geus teu bisa bahasa Sunda. Ari cicing di Sunda, lahir di Sunda, inung Sunda, bapak Sunda. Anakna teu apal nu ngaran cecempeh acan. Apalna teh hamburger. Bangkerok jeung burayot mah geus teu direret ku si eta. La
ilaha illallah. Ngomong geus teu apal unak-unuk bahasa Sundana disebut teh Sundanesia. Atunya orang Sunda tapi ngomongnya sapotong bahasa Indonesia, sapotong bahasa Sunda. Saya naik angkot dari jauh-jauh tidak dapat kedudukan. Nah itu maksudnya. Oh maksudnya teh kabagean diuk berenang. Saya lagi enak-enak tidur di bangunan. Oh maksudnya digaingkeun berenang. Naon ya? Teu nyuna Pak, teu nyuna. Ari legeg-legeg desa. Ai hirup juga di kota, tungtungna teh nu tadi teh apa? Ai beungeut-beungeut kota, ai syukur romeheun. Kumaha ya teh? Ya rahimakumullah. Maka ketika dia menyatu dengan masyarakat sampai kepada tingkat negara, dia pegang 3 tangtu. Kahiji Rama, nu kadua Resi, nu katilu Prabu. Rama dina rumah tanggana oge punten. Manya urang Sunda kitu patut. Da urang Sunda mah punten. Matak Sunda deket jeung agama. Sunda itu Islami itu karakter dari Sunda. Lamun dirucuk tina referen anu tadi wajar lah cucu cicit Nabi Adam itu. Matak teu aneh. Nah bat urang Sunda hirupna talanyang dada. Mun ayeuna make keben oge teu pernah aya pemerkosaan naon-naon urang Sunda mah da ngajaga auratna. Zaman ayeuna Allahu Akbar ini diperkosa. Eueuh sejarahna dina Sunda. Nah Rama menjaga tentang tatanan keluarga. Terus ayeuna naon? Resi teh sagala rupana didadasaranan ku ilmu eta cirina urang Sunda. Ari ilmu lain ngan ukur di tatanan universitas. Ilmu makanya tina hasil hirup. Di mana ayeuna bermasyarakat jeung bernegara, maka hirupna merabu. Nah, Prabu jago manehna ngolah tatanan hirup ti mimiti administrasi nu panghandapna tepikeun ka nu pangluhurna disebut negara. Matak lamun Sunda naraga bisa diolah ku kuru cileuk kentel peujit tong kaget lamun engke tina Sunda naraga pindah kana Sunda nagara. Amin ya rabbal. Allahumma taqabbal wudu'ana wa sholatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa sholawatuna wa du'ana wa tamim taqsirona birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.